Yang siga nama aku kudu ka dokter gigi sia, ningali coba ayeuna, ningali heula. Ih, anjir, hideung. Kurang naon. Eta karang gigi maneh geus hararedeung geuleuh. Sigian GPD sarua. Iya mah mana masalahna diharap eta huntuna geuleuh sia teh tinggal ih geuleuh ih, sumpah era urang Jadi ayeuna. Ieu nya dipinirnya, Yan. Lain dipinir. Di hamplas. Dihamplas ku dibor sia teh. Makaning dihitungna kan hiji gigi lian Ayo dong. sia mah kabeh. Bagus ya. Belo. Mana mah kabeh sia teh. Dua hareup. Ku aing dia hitung tuh. Hiji. Ih, geuleuh demi Allah. Dua. Geuleuh, ih. Eh, aing mah sia nyeri hate. Di kantor sarua ngaromong korar itu. Urang iya 2 minggu ka tukang ngomong Ngomong gitu. kumaha cenah? Itu kamu cina ini aku ada kenalan dokter gigi. Iya, aing mah nyeri hate ih. Soalnya ngomong iya aing mah nyeri hate ih karunya aing mah. Atuh ubaran. Teu nyahoan gitu. Iya gitu sia teh tong sok tong nyebutan aing gigi kieu gigi kieu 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 aing teh pemain gitu bisaan gitu. Gitu nah gitu. Karunya teuing eh. Tong ceurik yang dia. Eh, Geceng, eungap. Marane anu nyebutan salaki aing sia teh boga hate pisan. Teh boga hate pisan. Eta followers GKB. Karunya salaki Ya aing. followers GKB ngaromong kitu netizen ge. Marane nu nyebutan salaki aing teh boga hate pisan. Keur heueuh teh sia teh.